Hari kampanye malu saya. Kalau saya terpilih, saya janji tidak akan menaikkan harga BBM. Kalau saya terpilih, sekali lagi janji saya tidak akan menaikkan BBM. Kalau saya terpilih, 20 juta tenaga kerja akan saya buka. Begitu terpilih, ayo. Lamun tulus di Indonesia gas mau dimusnahkan, ganti ku listrik kabeh. Ayo nama masak pakai listrik, mobil pakai listrik, motor listrik, kereta pakai listrik. Oke, jadi empek dan masak pakai listrik. Tapi kudu dipikir tuh umat Islam, rakyat-rakyat kecil, anu mungkin manehna teh nu pendukung, nu memberi suara, nu milih, nu nganterkeun manehanana duduk di singgasana keemasan. Bela wong cilik, tempo wong cilik tuh pedagang keliling, tukang dagang cilok, tukang dagang siomay, anu anger di pasar make seuneu make gas. Ayeuna lamun rek leungit gasna diganti ku listrik, kudu mikir tukang cilok kudu kieu maju tiang listrik lebok. Mana tukang cirek kudu bawa tiang listrik, goblok. Hitamnya haram tak sehitam rambutmu, engkaulah sayang, pelitalah bagiku. Baheula eta mah pantes ngora, geus kolot ge geus ompong atuh kitu mah. Oh, dina badena ge ibu ngalagu aya nama pilihan lagu anu mau bermakna. Eksare diusapan ku bapak. Bila Israel datang memanggil, jasad terwujud di pembaringan. Pantes seperti itu lagu sakarat. Balasannya kepada acara inti, yaitu hikmah maulid. Maka dari itu, bagi yang masih di luar, di dalam masih ada yang kosong. Bagi ada yang di belakang, silakan untuk maju ke depan. Dan bagi yang tersembunyi, silakan untuk ke bawah lampu supaya kelihatan. Ya, mari kita buka mata lahir dan mata batin kita. Buka telinga lahir dan telinga batin kita untuk sama-sama mendengarkan tausiah atau hikmah maulid yang akan dibawakan oleh Al-Mukarram Kiai Haji Miftah Farid dari Tasikmalaya. Kepadanya waktu seluas-luasnya kami persilahkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul huda wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidus syurafa, amma ba'd. Wa qala ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kullan naqussu 'alaika min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak wa ja'aka fi hadhil haqqu wa mau'izatu wa dzikra lil mu'minin. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-mukarramun, para ulama, para kiai, para ajengan, guru-guru ngaji, wabil khusus keluarga Jember Pondok Pesantren Ilatrino Miftahul Mukarramah Bojong Cilimus. Al-mukarramun, para wali santri, para santri, tokoh masyarakat, sepuh bini sepuh, lelencer turus-turunan, pupuhu papayung lemur, ais pangampih, sadaya warga masyarakat, direng-rengan aparat pemerintah, ibu kepala desa, beserta keluarga, para wargi hadirin hadirat rahimakumullah. Wong ieu urang patut bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillah wasyukrulillah. Sanaos tadi sore diguyur hujan, tapi warga masyarakat sabudeun Pondok Pesantren Miftahul Karomah henteu ngirangan semangat ningalikeun mahabbah cintana ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu maulid nuju diperingati ayeuna bersama. Mudah-mudahan alangkungan kecintaan urang ka anjeunna Allah teras-terasan masihkeun kadeudeuk kanyaahna ka urang sadaya, disalametkeun urang sadaya dunia akhirat, dipasihan kesehatan anu sampurna, dipasihan panjang umur anu barokah dianggo ibadah, dipaparing keturunan duriyah anak cucu anu soleh solihah. Upami urang dina waktuna ku Allah dimautan ku Allah dipundut, harapanana mung hiji, ampunan Allah sareng maut husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Sadajan simkuring ngadugikeun materi pengajian mau'izah hasanah anggo tema peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Iya pesantren wa Allah Ta'ala mugi-mugi ditangtayungan salamet kiaina paranjang yuswana barokah rizqina para santrina ku Allah dijantankeun kiai ulama anu amal kana ilmuna sebagai pelanjut penerus perjuangan Islam di masa datang, utamina di mana urang sadaya sepuh-sepuhna parantos kembali menghadap Allah Ta'ala. Dianggap perlu ngadoakeun kiai panjang umur, sanes berarti nu sejieunkeun bae pada umur. Ngan kiai mah didoakeun panjang umur teh penting pisan. Naon margina nu paling sulit itu mencari pengganti ulama kiai. Upami kepala desa wafat, itu mual susah mencari gantinya. Bupati wafat, seueur nu hayang jadi bupati. Gubernur can maot di tukang geus ngantri calon pi gubernur. Nu hoyong jadi presiden loba. Makana wafat pejabat, wafat aparat, wafatna pemimpin di daerah, ti mimiti wafat presiden sampai ke RT, insya Allah mual susah neangan ganti. Nu susah itu mencari pengganti ulama kiai. Makanya para ulama menyebutkan mautul alimi akhsaru min mauti alfi abidin. Wafat seorang alim, wafat seorang ulama atau nabi kiai itu lebih memprihatinkan daripada wafatnya 1000 orang ahli ibadah. Upami bicara untung rugi atau bicara masalah keprihatinan, wafat ulama, wafat kiai moal sebanding dengan wafatna 1000 manusia ahli ibadah. Betapa sulitnya mencari manusia alim itu. Betapa sulit mencari manusia nu bergelar ulama, apalagi lamun ulama beneran. Ulama beneran itu sabab ulama anu diridhoi Allah Ta'ala, ulama pelanjut jejak-jejak perjuangan Nabi. Sebab setiap ulama disayangi Allah dan Rasul. Kadang aya ulama anu justru malah dibenci ku Allah dan Rasul. Naudzubillah. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semasa hidupnya hanya perantos memberikan isyarat bakal datang hiji masa ke umat kami setelah engke kami wafat, di mana di zaman itu mendapat musibah yang sangat besar. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan bicara yang berbata-bata, Rasulullah berhenti sejenak. Ketika Rasul menyebutkan bakal datang ini zaman anu paling musibah, dianggap lebih musibah ketika nanti kami telah wafat menghadap Allah Ta'ala. Rasulullah pun menangis. Saudara sahabat, daya dua diangkat bicara.
saparantos sababaraha waktu beberapa menit nembe Nabi melanjutkan khutbahna ceramahna sambil nyebatkeun yati 'alan nasi zamanun ulama'uhum kadzdhi'ab wa umara'uhum kal asad wa ra'iyya'uhum kal ghanam. Akan datang satu masa kepada umatku nanti setelah aku wafat, banyak memang ulama, tetapi yang muncul ke permukaan, yang memegang kekuasaan, yang memegang peranan percaturan dunia, justru bukan ulama-ulama Allah, bukan ulama-ul akhirah, melainkan ulama ulama dunia, ulama yang bermental seperti dzikbun, seperti dikatakan dalam banyak hadis Nabi. Ulama seperti serigala, ulama orang Sunda di Tasik nyebutna ulama ajab. Bahkan almarhum guru saya nyebatkan ulama itu macam-macam. Aya ulama ajab, aya ulama ojek, aya ulama aju, aya ulama ajab. Ulama ajab seperti disabdakan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, ulama penjilat, ulama penjahat, soal ilmu memang banyak, keilmuanana sangat mumpuni, tetapi sayang, 1000 kali sayang, pola fikir yang difikirkannya tidak lebih mementingkan agama demi tegaknya keadilan, kebenaran dan kejujuran. Justru mereka lebih banyak berpikir tentang kehidupan kesuksesan dunia. Dalam kata lain, ulama yang dengan ilmu pengetahuannya hanya mencari popularitas, namanya ingin terkenal di muka bumi, bahkan tidak tanggung-tanggung ilmu dan harismanya dijadikan alat untuk mencari kepentingan dunia, untuk hidup bermegah-megahan. Tumpul pikirannya ketika bicara keilmuan tentang kepesantrenan, tumpul pikirannya ketika dibawa bicara bagaimana nasib Islam ke depan. Mereka seolah-olah tidak peduli agama Islam mau maju, mau mundur, mau bangkrut, mau rusak. Seolah-olah mereka tidak peduli, hanya berpikir eksistensi, komara, nama baik, kedudukan, bahkan dengan ilmunya ingin meraih uang dunia, duit sebanyak-banyaknya. Ilmu hanya dijadikan alat untuk mencapai kemegahan dan kesenangan dunia. Ulama ini, kata Nabi, sangat berbahaya. Bukan hanya sesat untuk dirinya, tetapi juga menyesatkan banyak umat. Insyaallah kiai-kiai ulama anu hadir ayeuna, insyaallah kiai-kiai ulama ajengan nu aya di desa Bojong, kiai ulama ustad nu aya di kecamatan Cilimus dan sekitarnya, insyaallah ulama-ulama yang dipilih oleh Allah, amin, ulama yang dipilih oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amin, ulama-ulama pencinta umat, pencinta agama, pencinta kebenaran, yang di dalam benaknya tidak ada yang dipikirkan kecuali Islam, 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 Islam dan Islam.
Aya ulama ojek. Ulama ojek mah teu jauh di motor ojek bae. Ayeuna kan seueur motor-motor sewaan, seragam bajunya jelas, ditulis dina tonggongna ojol. Banyak mobil yang direntalkan, disewakan. Pemilik kendaraan bermotor anu memang sengaja membuka peluang usaha cari duit dengan cara menyewakan kendaraan bermotor baik roda 2, roda 4 atau lebih. Pemilik jarang berpikir saha nu nyewa, dipakai kemana jaraknya. Mereka tidak peduli. Yang penting bayarannya bener, bayarannya jelas. Motornya disewa 2 hari balik deui, disewa seminggu datang deui, disewa sebulan, setahun malah atau kontrak sewa kendaraan 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun. Uang bayar di muka. Persoalan supir nasaha, nu mawa motor nasaha, pemilik kendaraan bermotor tidak peduli. Tujuannya yang penting menghasilkan duit yang banyak. Kiai ojek tidak lebih seperti halnya motor sewaan. Bisa dikontrak usaha baik. Ngomongnya bukan membela yang benar, tetapi membela yang bayar. Siapa yang bayarannya gede, itu yang dia bela. Siapa yang ngasih duitnya gede, itu yang disanjung-sanjung. Kalau perlu kafir sekalipun datang ke satu lembaga, ke masjid, ke madrasah, ke majelis taklim, ke pondok pesantren, padahal dia tahu tamu yang datang itu jelas-jelas bukan orang Islam, kafir, anti agama, anti Islam, tetapi datang ke pesantrennya bawa uang banyak, bawa beras banyak, kirim sapi yang banyak, kirim ayam petelur yang banyak, kirim modal duit buat koperasi yang banyak, sampai santrinya disuruh ngantri. Kabeh santri cium tangan, nu dicium tanganna kafir, cuma datang ke pesantren bawa duit banyak. Hari ini terjadi. Naudzubillah min, naudzubillah min. Biasanya kiai ojek itu tugasnya mengelus, mencari dalil. Nu haram dibikin halal, nu makruh dibikin remeng-remeng. Sering Pak di Indonesia kiai ngomong tidak jelas, mencela-mencela. Ayeuna ngomong tempe isu jadi takut. Hari ini ngomong haram, isu ngomong halal. Padahal jarak waktu tina vonis memberi fatwa haram karena fatwa halal belum begitu jauh, hanya hitungan hari. Cari jin pasti nggak ada gua. Kalau sudah bios tapi ngomong lukian, bios tapi ngobrol lukian. Ya bios tuh bios, hadisnya jelas. Saya bukan mengkritisi, saya bukan benci, saya bukan bicara atas dasar emosi, tetapi justru ini menyampaikan beberapa pesan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tujuannya tidak lain tidak bukan setelah kita tahu mana jalan kanan dan mana jalan kiri, mana yang hak dan mana yang batil, mana yang perintah, mana yang larangan,
saudara, BPJS itu gak boleh. Jadi mau pakai dalil manapun, pakai optik Islam manapun, ya BPJS itu nggak sesuai dengan ajaran Islam itu. Nggak boleh, itu mendekati riba, mendekati renten, gak jelas aturannya. Jadi untuk mencari dalil menghalalkan BPJS itu kan susah. BPJS itu haram, nggak boleh, terutama bagi kaum muslimin nggak boleh. BPJS haram, begitu lantang tegas memvonis bahwa BPJS haram karena katanya tidak ada dalil yang jelas. 3 bulan kemudian dibeli jadi wakil RT. Ngomongnya lain-lain. Saudara-saudara, BPJS itu kan ta'awun, itu kan saling tolong menolong. Kalau tolong menolong kan jelas dalam agama Islamnya ada wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa. Lain lagi ngomong lah eta kene, pakaiannya malah eta kene, kiai eta kene, kamari memang jadi wakil RT katanya hukum itu haram. Ayo terus jadi wakil RT, hukumnya jadi mana? Bingung masyarakat awam. Jadi hukum berlaku di mana, Pak? Artinya Allah memberikan isyarat di dalam Al-Quran, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Kami jadikan kehidupan di dunia ini memang berputar. Ada yang baik, ada yang buruk. Kehidupan manusia di dunia termasuk kehidupan kaum muslimin. Bagaikan roda pedati, kadang di atas, kadang di bawah. Ada waktu menangis, ada waktu tersenyum. Ada waktu aman, ada waktu tidak aman. Terkadang ada waktu umat Islam boleh berekspresi, berbicara jujur, tetapi terkadang ada waktu kaum muslimin ditekan, susah untuk bicara jujur dan dilarang berekspresi benar. Dunia ini berputar. Nu beda majelema nu nyicinan alam dunia, tapi perilaku nu terjadi di dunia ia berputar terus. Ayeuna Indonesia bahkan dunia umumna hari ini tahun ieu abad ieu sedang setback nuju balik deui ka tukang, hampir mengulangi seperti di zaman jahiliyah dulu. Khas jahiliyah baheula ciri khasna menghalalkan segala macam cara, mabuk bebas, judi bebas, zina, lacur, gonta-ganti pasangan bebas, membunuh nyawa manusia bebas, macam-macam kemaksiatan bebas, semau gue. Itu khas jahiliyah dulu. Ayeuna di Indonesia, kecamatan mana, kabupaten mana nu teu kajangkau ku minuman keras? Kecamatan mana nu teu kajangkau ku uang haram? Maksiat naon nu eueuh di Cirebon? Ieu kabupaten mana, Pak? Kuningan. Doraka naon nu eueuh di Kuningan? Sarua jeung di Tasik, sarua jeung di kabupaten-kabupaten lain. Di Bakun eta hampir di setiap kabupaten kiai tabahur ayah, ulama pimpinan pesantren dengan santrinya, syukur pengajian muludan di mana-mana, pengajian rajaban setiap bulan Rajab di mana-mana, halal bihalal dipakai ajang dakwah, termasuk peringatan hari besar nasional di Agromedia pengajian. Dinu kawin ngaji, dinu nikahan ngaji, dinu khitanan ngaji, rek berangkat haji ngaji, berangkat umroh ngaji, iwal dinu pepegatan ngumpul utara ngaji. Jarang aya pengajian di lalaki jeung pamajikan anu pasea tuluy jatuh tolak.
begitu beres tolak ngayakeun pengajian diulang masyarakat dalam rangka naon pepegatan jalan aya simkuring can ngajalan diulang pengajian kita pidato ceramah di rumah tanggana ancur-ancuran tapi lamun diulang di kawinan biasa diundang ngaji syukuran khitanan biasa diundang syukuran terpilih jadi wakil rakyat biasa ada syukuran karena dipilih jadi kepala desa banyak diundang syukuran punya rumah mega baru selesai biasa pengajian diurang seueur bisa kecuali di pepegatan utara aya pengajian tapi kan maksiat mah jalan terus Pak. Hari ini saya melihat manusia lebih sieun keneh ku penyakit daripada sieun ku neraka. Padahal penyakit fisik seberat apapun penyakit fisik teu aya jelema nu diancam ku Allah dina hadis resikona nu gering neraka. Keterangan nu mana? Oh, hadisna suka nu kolesterol neraka. Nu setruk darah tinggi neraka. Nu migrain vertigo neraka. Serangan jantung ampuni neraka. Atuh teu aya kitu marugi Allah teu adil. Nya geringnya kana neraka. Kabeh ogenan nu berurusan jeung neraka mah lain urusan masalah penyakit fisik tapi lolobana jeung penyakit batin jeung urusan mental ujub penyakit batin hasud penyakit batin ria penyakit batin takabur penyakit batin sum'ah penyakit batin merasa tinggi diri hebat daripada yang lain penyakit batin sakit hati melihat orang lain maju hasud namanya penyakit batin termasuk penyakit-penyakit yang lain orang sudah tidak takut dengan azab Allah itu riskan payah muka bungkur sok nuang kanu aya nama tewani waduh kanu teh kolesterol tinggi sieun gering nusok biasa tuang jeung goreng ikan asin sanajan asinna jamal roti asin paling mahal bre aya nama takut darah tinggi tabusu babak jeroan sapi kolesterol tinggi jam 8 lewat wengi kos teu dimakan stop memang bagus menurut kesehatan tapi sasieun-sieun aku penyakit ulah melebihi sieun ku adab neraka darah tinggi sieun kolesterol sieun ari duit bang emok dileg-leg geus puguh pada mah uang kotor uang riba uang haram make dalil naon wae kajeun make SK bupati, SK menteri, SK wali kota sampai nepi ka nabai judulna yang namanya haram moal bisa jadi halal karena make SK menteri, SK bupati haram tetap haram yang halal tetap halal al halalu bayyinun wal haramu bayyinun yang halal jelas halalnya yang haram jelas haramnya ya aina kunaon loba jelema diutak-atikanya diganti ngaranna wungkul sampai ulama Arab angkat bicara al kalbu kalbun walau tawaqqat khudzaha sekali anjing tetap saja anjing walaupun pakai kalung emas mual jadi si icing lamun anjing najalu anjing pakai kalung emas mual jadi si Udin maaf bisa ya Pak Udin kami keterangan saha terang tapi terang apa ajengan Jumali dengan dua pedetan menang bo
Namun aya orang kaya di Cilimus, kaya na melebihi kebiasaan, sampai duitnya susah terus dihitung di kamar wae dihitung berat, sabulan duit unggul. Ohnya deposito berjangka di setiap bank punya rekening, tabunganana lain mata uang rupiah unggul, dolar punya, real punya, mata uang dunia, dinar punya. Biasanya namun orang kaya itu diburuan imahna pakai satpam. Beda jeung nu miskin beberapa minggu satpam, bukan duit saeutik, pabuliwet jeung butuh uyah jeung butuh beas segala rupa biaya anak sekolah. Tapi orang berduit, imahna luas, bahkan anu menikmatina lain memboga eta imah, manehna mah paling sebulan sekali, 5 bulan sekali, 3 bulan sekali, paling remen seminggu sekali. Nu menikmati sapopoena penjaga rumah, nu bogana di luar kota, nu bogana di luar Jawa, bikin pilwa sangat mewah. Di payuna pangholana pakai pos penjagaan, pakai satpam, lengkap jeung anjing header-headerna. Saking kayana orang kaya itu boga anjing header pakai kalung emas, tetanggung-tanggung kalung emasna 100 gram berarti 1 ons. 1 ons perhiasan emas lain dipakekeun ke anak istrina, lain dipakekeun ke istrina, dipakekeun di anjing. Istrina mah kongkorongna geus puguh kalungna 4 beulit. Orang kaya kalungna ge 4 beulit. Muponong aya nu rada panjang sagede, aya nu leuwih panjang deui, aya kalung nu panjang bisa tapi kana mujal tagantelna sagede peleng Vespa. Ya malu orang berduit anjing wae pakai kalung emas. Anjingna ngahadan bawa sepor ku tukang ngurus anjingna. Tiap pagi jam 8 sampai jam 10 anjingna dibawa keliling kampung, lari-lari supaya senang, anjingna wae supaya senang, marah sehat. Kucuk. Jelema nu kabeh sabab anjingna hampir segede domba Garut. Anjingna ukuran tilu biasa. Anjingna omong kalung emas. Pertanyaan beda anjing pakai kalung emas. Ibu nyebut anjing apa nyebut si usuk? Jawab si bener. Bah, beda anjingna pakai kalung emas, ibu bade nyebat anjing, bade nyebat usuk. Usuk apa anjing? Usuk apa anjing? Anjing apa usuk? Usuk anjing. Anjing busuk. Al-kalbu kalbun walau tawaqad khundahan. Sekali anjing tetap saja anjing, walaupun pakai kalung emas ya tetap saja anjing. Ada lagi ulama bijak mengatakan al-ghaitu ghaitun walau fi fiddatil dhahab. Sekali tai tetap tai, sanaos dilebetkeun kana freezer lemari es terbuat dari emas, tapi nu diasupkeun kana freezer kana lemari esna tai alias Bok bisi ibu terpercanten ibu anjing tanean kana bakinya pakai loyang, asupkeun kana freezer kira-kira 1 minggu atau 10 hari. Engke tos 1 minggu atau 10 hari ku ibu dibuka, keluarkan tina freezer tina lemari es. Pertanyaanana, apakah ulen? Apa apa ulen? Ulen tai apa ulen? Tai apa ulen? Ya tai. Paling ku sabab karena freezer ke taina jadi gemel-gemel, teas luarna ledok jeroknya, jadi aduan banget tai, memang tai kita dinage. Ini artinya
ternyata hukum tidak bisa dibulak balik seenaknya. Ulah yang haram jadi halal, yang halal jadi haram, nu makruh dibikin remeng-remeng. Itu kerjaan ulama ojek, itu kerjaan ulama ajak, mengelus dalil supaya anu halal dibikin haram, maaf yang haram dibikin halal. Ini kan sangat berbahaya. Makanya Rasul menganggap ini bukan bencana kecil, tetapi ini bencana besar, lebih besar daripada bencana-bencana lain. 2 tahun lebih bangsa Indonesia dihadapkan dengan penyakit yang menakutkan, COVID-19. Hari ini baru landai, malah ini mesti COVID deui. Menurut data yang diumumkan di televisi, itu angkanya ribuan yang meninggal walaupun banyak yang sembuh. Kemarin 2 tahun yang lalu rakyat Indonesia dibikin bingung gara-gara penyakit COVID-19. Berkerumun temenang, sholat berjamaah di stop, numonang di kampung harus pakai jarak minimal 1,5 meter, maksimal 2 meter. Di masjid pakai cakra, pengeras diturunkan, banyak pintu masjid nu digembok, terutama masjid-masjid yang dianggap masjid kepunyaan negara, masjid pemerintah. Biasanya masjid besar, masjid status kecamatan, kemarin ini ditutup. Kadi ayat kemarin kan sarua Indonesia mati Sabang nepi ka Merauke geus atuh Cilimus bojong ge akun pasti larangan mah himbauan kemarin aya kan. Nu hajat dibubarkeun, tidak boleh berkerumun, rek parasmanan teu meunang, banyut saja dibungkus ku tiung. Banyak rakyat Indonesia yang mengadakan resepsi tidak jadi kemarin ini. Seueur jelema nu kecewa. Tukang rias, pengantin banyak yang bangkrut. Sabab teu meunang ayakeun upacara rame-rame kawin. Atuh kan ari teu meunang kawin terbuka mah tukang rias ge kaboba imbasna. Tukang sewa sound system stok, tukang sewa alat-alat resepsi stok, termasuk kiai penceramah stok. 2 tahun teu aya pengajian susah, rajaban teu meunang, muludan teu meunang. Sebetulnya lain dilarang ngajina, tapi yang dilarang berkerumunan. Tapi kan ibadah ngaji ge kudu 4-an, 5-an. Itu pun pakai jam sekian, diukur di masjid. Gara-gara COVID-19 begitu dinyatakan landai, Indonesia bebas dari COVID-19, bebas pandemi, regulasi pengajian dibuka kerana mengona ngaji kabeh nagus teu kawarahan. Siga jelema nu kasarumahan kemarin 2 tahun teu meunang ceramah, ayeuna nu meunang ngaji. Wah, sampai lamun aya bulan Maulid, bulan Rabiul Awal 150 poe, 150 penting. Mun bulan Mulud ayeuna ku Allah ditambahan waktuna, bulan Mulud teh sabulan dilana 150 poe, pasti kudu pinuh eta abdi ceramah. Atuh nu meunang abdi nulis 150. Bulan Mulud ayeuna abdi nu mondang ngaji bulan Mulud hungkul 30 hari. Jujur abdi ceramah abdi lebih di 100 kali ceramah, padahal poena cuma 30 poe. Ngaji siang malam, poe ieu we abdi ngaji geus ka 3 kali ayeuna. Tadi ending-ending abdi datang dulu subuh ka Lombok, tas ngaji di Plereng, di Purwakarta. Teu kejar-kejar waktu, datang-datang ka imah tadi isuk-isuk berbobar bulan sholat subuh. Cuma tidur 1 jam. Jam 7 tadi abdi geus berangkat deui ngaji dalam acara yang sama peringatan Maulid Nabi.
di pesantren di ujung Tasik paling selatan. Wali ka imah jam 1 tenyokot baju-baju acan. Ya punten, baju nake urut isuk can ganti yuk. Balik langsung ke Banjar. Pengajian deui di kota Banjar. Biar abdi 4:30 karek selesai jam 5 abdi masih di kota Banjar. Tadi Pak Jumali telepon saya, Pak jangan berangkat jam sabaraha, engke ku abdi dijemput. Ayeuna tos di mana cek abdi? Abdi masih di kota Banjar. Tapi geus dihitung. Ningali dina Google Map ya. Banjar, Ciamis, Kawali, Panawangan, Cikijing, Kuningan, Cilimos, lamun lancar di jalan nyampe 3 jam 20 menit. Ternyata tepat waktu 3 jam saya sampai ke tempat itu. Cuma agak skor jantung, lompatnya hampir 190, 100, 180. Oh, kilometer 70 biar abdi daya minimal kilometer 80 lompat supir abdi kejeun leutik beset di jalan ratusan kendaraan lewat. Alhamdulillah ya ejing-ejing geus nunggu deui abdi kudu ceramah kan matak jadi ajengan payu teh tong atoh teuing Kang capek jadi kiai payu capek tapi terjadi kiai tepayu semua capek. Ada sini mungkin cicik di imah bapak sok siapa poe bawas nama buruk atau yang harapan bangkrut usaha membuka hutang imah nagus di pelangkuk pada badan pelelana urusan anak na teureun madu wae judi online wae mobil bapak nagus dijual macam-macam. Ujung-ujungnya larinya jadi kiai lain ke psikolog. Jujur Pak, ngan kopi mau disebut ngaranna bisa dulur. Di Jakarta ada seorang profesor doktor, dosen di salah satu perguruan tinggi yang paling terkenal di Jakarta. Istrinya duduk di parlemen anggota DPR RI, ayeuna asli teh. Anakna kawena judi online wae geus biak mobil genep anu bapana dijual. Nu indungna dijual, motor Ninja Opatak dijual, kalung ibuna diam-diam dicopot dijual, sertifikat digadekeun duitna kabeh pake judi pake ngadu sampai mulat bapana. Padahal bapana profesor doktor, istrinya duduk punya kursi, gajinya gede. Anggota DPR RI beda dengan anggota DPR di kabupaten di daerah. Aspirasinya bisa nyieun sorangan. Lamun anggota DPR daerah di kabupaten aspirasinya dibatas. Atuh kan DPR RI nyieun regulasinya sorangan. Budakna keur kuliah semester 5. Tarik sambil menangis. Bapakna menangis, ibunya menangis. Pak Kiai, mohon diterima anak saya, pangbinakeun, pangbimbingkeun, pangsentuhkeun hatena. Abdi sanajan anggota DPR teu mampu ngurus anak nu ieu susah. Mobil harga ratusan juta, timimiti mobil kelas biasa nepi ka kategori mobil mewah nu angkana lewat dari angka 1 miliar habis lenyap beak ku anak lalaki pake naon pake judi wanita. Datang teh ka pesantren mata abdi geus daap teh aneh urusan narkotika urusan naon teh ieu bedana abdi jeung ajengan Jumali teh hari ajengan Jumali ajengan Lukman mah di dieu ngurus santri teh ngurus sina ibadah abdi mah nya ngurus nu ibadah nya ngurus nu haram jadah abdi mah aya men sesen ibu terang men sesen manusia sesa keluar di penjara, mantan residivis, mantan narapidana, aya nu pernah membunuh 1 nyawa, aya nu pernah membunuh 2 nyawa, aya nu pernah menghilangkan nyawa orang lain 5 nyawa, sampai kanu panglobana 32 nyawa melayang pembunuh namanya.
agama Kristen, bari Kristen fanatik, Kristen ekstrim. Ayeuna dia biaya, saya teu bohong aslina, tanya sa kuasa Presiden kampak merah, preman paling terkenal di Indonesia depan ayah kampak merah, ayah Hercules, ayah naon hiji di pohon deui sim kuring teu katalar kabeh. Itu ke gedung kampak merah, alhamdulillah sudah masuk Islam. Hari ini ada di rumah saya, di pondok saya. Bapaknya Kopassus masih aktif, ibunya Kobat, Korup wanita angkatan darat, ABRI TNI AWW-na, ibu-na TNI, bapakna Kopassus, boga anakna 3 kabeh kuliah di Jakarta. Memang keluarganya Kristen wungkul kabeh. Bapakna Kristen, ibunya Kristen, anaknya nu Cikampar, nu bungsu Kristen, kuliahnya di Trisakti di bidang hukum. Nu bungsu lulus sarjana hukum, malah berkuliah pasca sarjana, kuliah S2. Tapi mungkin terlena karena bapaknya orang penting, ibunya orang penting, sampai anak teka kontrol. Kampak merah itu kan spesialis penggarungan, target utamanya ATM, bank. Si bapak tahu ini, puluhan bank digarong, dirampok, apalagi mesin ATM itu kerjaan mana anak presiden, anak buahnya ratusan. Dari mulai Jakarta, tapi ke Banyuwangi, gablok itu susunan kepengurusannya. Padahal mah bangsa, tapi organisasinya beres. Bangsa diorganisir. Menisika bener melinganya 3 kilo uangnya dibayar tunai, janji di satu titik, begitu diambil barangnya ganjana ternyata cuma aja 1 kilo, padahal belinya 3 kilo. Ganja 2 kilo na dipenta duit balik di dasar jelema kocelak diarep langsung nepi ka lesot, hulu jeung awakna kapisah. Dicari, tidak ada manusia kebal hukum karena ini menghilangkan nyawa orang lain. Jangankan ente cuma sarjana pasca sarjana, biarkan bapaknya ibunya orang punya kedudukan dianggap penting. Tidak ada manusia kebal hukum, apalagi ini urusan menghilangkan nyawa orang lain. Jenderal Ferdi Sambo pecah gara-gara urusan menghilangkan nyawa orang lain. Apalagi manehna cuma ukur sarjana disikat habis, manehna bingung sia dari modal manehna ogena. Naik kereta api turun di Tasik, begitu turun di stasiun bingung kudu kemana. Manehna ke supir taksi, bapak barangkali di sini ada kesan. Beneran supir taksi kan sok ngaji ke aku. Oh ayah, itu Pak Miftah. Diantarkan ke pesantren, ditanya ku abi agama naon, ditempuh identitas di KTP na memang bener agamanya Kristen. Aya identitas, manehna ke gedung kampak merah. Saya bilang, Bang, kalau abang mau minta tolong saya kan caranya dengan 2. 1 dengan ikhtiar dohir, kedua dengan ikhtiar batin lewat doa. Lamun geus bicara doa, pasti hubunganana antara kita dengan Tuhan. Sementara Tuhan Anda dengan Tuhan saya beda. Saya Tuhannya Allah satu, Anda menganggap Tuhan itu banyak. Ada Tuhan Ibu, Tuhan Bapak di surga, ada Tuhan Anak. Rekumahnya mungna cekati. Saya tidak akan memaksakan agama kepada orang yang sudah beragama. Kita sudah bisa biasa hidup dalam bingkai bineka tunggal ika. Saya tidak mau memaksakan agama kepada orang yang sudah beragama. Saya Muslim, Anda Kristen, terserah. Cuma kalau mau minta tolong sama saya, minimal harus Tuhannya sama. Kalau mau saya urus, kalau tidak silakan kamu jalan kaki. Akhirnya Pak, saya sudah siap, saya ikut agama Bapak. Benar? Benar. Tidak terpaksa? Tidak. Ente ngerasa dipaksa? Ente. Karep saha? Ya karep saya. Sok hari itu.
disyahadatan ku abdi. Ayeuna gaekan pidato beledak-beledu siga Yahya Waloni. Doktor Yahya Waloni itu bukan mantan pendeta, tapi doktor. Nyalinya diragukan, keberanian dakwahnya sangat berani main vulgar di mana-mana. Seolah-olah beliau tidak takut dengan senjata, tidak takut ditangkap di penjara, walaupun harus bersimbah darah. Beliau mengatakan kalau memang mati sebuah resiko, menyampaikan kebenaran di tengah-tengah penguasa yang tidak sehat, saya siap untuk mati. Kalau memang kematian saya sebuah resiko dari dakwah saya bicara yang sebenarnya. Lumayan jadi kajian maca Quran masih dating tuh belepotan, maca Quran malah bener. Tajwidna idhar ilgham ikhfa masih babu rasyid. Tapi hari pemahaman pengertian nama apa? Nyalinya keberanian bener. Juga yuken dulu. Nah, tidak bisa baik. Ayeuna abdi boga di imah, terus siga Yahya Waloni teh gitu. Coba di mana teh sieun dipecat di keluarga. Saya sudah siap dipecat. Bapakmu kan Kopassus. Jangan-jangan nanti kalau kamu tahu kamu ngomong seperti ini, apalagi kamu sudah beda agama keluar dari anggota keluarga, bagaimana kalau kau ditembak? Katanya, saya sudah siap Pak. Mana kan orang Batak ngomong kan gitu Batak. Saya tidak tahu Pak katanya. Tembak ada biasa. Salah satu hikmahnya, abdi insya Allah tertipu. Namun kami yang mere obat nyebut geni obat nolak angin atau nabi nafsu makan aing geus jamu buat menuju bobodoh timiti arput ti whisky brandy mensen ao drum Jennifer bogeti topi biring cap singa buatan luar negeri anggur merah anggur putih bir hitam velbelem velbeka nimfam putau magadon sibiru vodka koklodon alexotan morfin heroin ganja ciwo prosan sabu-sabu ekstasi posmin belajing edan temahi rabona geus dilukuriling yang sebutan ade. Sementara masih banyak kiai ulama yang berpikir bukan kualitas pendidikan, bukan kualitas agama, keterlaluan sampai ke pendangkalan iman dianggap biasa. Gara-gara kiai diberi duit gede, mobil mewah, rumah megah, diberi modal, dibangunkan bangunan sesuai dengan kebutuhan, nilainya lain ratusan juta, nembus sampai angka triliun. Ujung-ujungnya ngomong nak kumaha masyarakat ayeuna ulah fanatik teuing kana agama. Bere kebebasan umat. Biarkan masyarakat yang memilih soal agama, kiai ulah aya intimidasi, tidak boleh ada penekanan. Masyarakat di sekeliling kita termasuk di sekeliling pesantren berikan kebebasan katanya. Agamanya mereka mau milih agama apa, biarkan karena semua agama sama. Badai Islam maka masyarakat badai milih agama Kristen maka, badai Katolik maka, badai Hindu maka, badai Buddha maka, badai Konghucu bukan Kongguan maka agama mana baik sama katanya. Yang penting orang berbuat baik, ujungnya pasti akan dapat surga dari Allah Ta'ala. Kita ngomong levelnya kiai nyebutkan semua agama benar, Islam dengan Kristen sama, Quran dengan Injil sama. Yang penting berbuat kebaikan, pasti matinya masuk surga. Kira-kira lamun aya ngomongkan ka dieu pidato kitu diterima apa moal? Diterima apa moal? Salah apa benar? Salah apa benar? Itu super salah, ngaco. Ngalana memurtadkan manusia, menyesatkan orang banyak. Jadi benar Rasul tengah bohong. Nyebutkan di akhir kemudian di mana kami kesuapan bakal aya bencana lebih daripada bencana-bencana lain. Saya anggap Bapak Ibu tidak ada bencana yang paling berbahaya kecuali bahaya bencana lamun geus menimpa agama.
COVID-19 pae. Untuk COVID ke pae. Cenah aya jadi sabab kugeringna bener aya COVID-19 mematikan jam seorang mukmin muslim kena penyakit wabah bari sobar dijamin dosana dihampura bahkan mungkin di alam kubur na bebas walaya patakonan malaikat munkar jeung nakir. Dina syarah Riyadul Badi'ah aya beberapa kelompok manusia anu bebas moal ditakonan ku malaikat munkar nakir. Malah guru abdi mah dilakukeun disunatkeun. Riyad Badi'ah narangkeun kabeh jalma ditakonan dina jero pakuburan kajaba anu genepan hiji nu maot ku toun atawa maot ku mabutun nyeri beuteung dumadakan nepi ka maot dadakan disebut muntaber. Urang Sunda nyebutna penyakit utami ceun atau sarua utami ceun jeung muntaberna. Muntabera apa bedanya? Nya utahnya biceun ka dieu bijil ari utama kana bahan kalau ari muntaber ka tukang nu sing muncul teureun nya utahnya modal. Bae asal jalma mukmin kena penyakit to'on mabdun itu sama dengan syahid dunia bebas moal ditakonan ku malaikat munkar nakir. Asal jalma mukmin penyakit itu mah dihampura ku Allah dosana ogena. Virus nu sejen moal mata rugi moal dan virus yang terbaik nu bahaya mah virus jamur. Janda muda di arbah umur virus itu berbahaya. Tentunya kurang diharapkan bukan ulama aja, bukan ulama ojek, masih mending ulama aju. Terang gini bapak ibu kerja baju bahulah memang listrik paling saya lampu patromak lampu tempel tina teplok detik paling agung segede gelas ieu sapotongna menang mulu mulut karencet nyieun sumukna kolor bapana budak belaan disoekeun ku bapak bunglona minta ti bengkel sepeda ngeluun we baheula abdi wae pasantren menang 7 tahun mimiti pasantren dan apal listrik tuh aya listrik di pesantren baheula teu aya patromak nyieun lampu masing-masing mun hayang caang teh kudu pagede-gede dus lorong memang gede ngan haramah musuh hidup sampai tahu isu ilung cemong kade betang pantes genggerongna heulas ge abdi mah masih kene kasebut santri jelema belah ditu kene abdi mah kolot lamun dibandingkeun jeung budak disebut budak lamun dibandingkeun jeung kolot. Yos ibu bapak teu naroskeun ogena umur abdi ayeuna 65 tahun lebih 4 bulan artina abdi umur geus berjalan memasuki 66 tahun. Abdi baheula belajar di pondok pesantren lain pakai listrik lain pakai patromak pakai cumpor paling hebat pakai lilin irung hideung geus biasa sare ti kusuk bubuk beak kopeah abeuleuh pengalaman halis kasunut biak kabeh ibu-ibu ayeuna mah lain kasunut ngahaja di kerok Kalau lama kali usuk pencenan buuk dan melan Allah sok kada iblis. Dah ayeuna nama komo hari dangdan diheulakeun. Hari urusan dapur teh nyaho naon-naon, hari wang loba parawan kawin teu becus masak-masak acan. Begitu kawin boga salaki bingung kudu kumaha ulaan salaki. Salakina minta pelas, dia ya pelas dalam urang kita sih pelas. Nyahona tadi pelas teh urang we di kalapaan. Kalapaan dipese teu dibobo, sabulu we mah buntu. Anu bulu tapas sabungku. Kan aya buluan keneh ngan bulu
tapasna. Ai urang pan aya kumisan talikeun. Tali urang ditalikeun kana tali tapas dina kalapa. Atuh we urang 10 siki ge nang kalapana 4 huluran tuh we dina meja gede dirungkupan tuturun sangot teu katutupan. Eta teh lain bohong ku ditasik mah kejadian asli. Lain mangada-ada lain dongeng pernah aya kejadianana. Ai salakina resep ngadahar jeung pelas urang makanya bulan Ramadan malah urang di walungan ngahaja-haja menang sapiring nya cukup jang dahar sadua anu rumah tangga ngan istrina bingung mung tatanya milu PKK tatanya masakan teu ngan nyaona teh kitu we pelas teh urang di kalapaan ngan teu nyaho di mana mimitina. Kalau mau 40 banyak orang sakitu. Orang tangan sakia, orang paling sabar 10 siki. Kalau mau 40 ku 4 sirah. Dipesek kawin, ditali-talikeun, rantuy we nalikeun kumis urang kana bulu kalapa. Salakina dur magrib datang, puguh we ta salat magrib bari bulan Ramadan. Nu kacipta teh pelas haneut meunang pamajikanana. Begitu dibuka dina meja kalapa masih kene buruan kene kurang atah rantuy kene salakina lepas kontrol dicokot bari melong ke pamajikanana. Iya pelas teh iya pamajikanana cici dari rumah saya nyebutnya salah dibanting ku salakina malu betul lapar buah kena iga burungna ngakoak awewena ditengor setakor kedua kopok tapi kapotong tulang igana tuli bubun tolong pakaian balik dibawa ke mitohana. Begitu datang ke imahna bapakna bubar taraweh budak ngomong celik ditanya aya naon maneh teh rumah tangga nya kene pakaian geus sagala dibawa ngomong we pajar ditanya teh nyeri dada dibanting pelas ku salaki. Bapakna bingung begitu ngarti we pilaku sia teh kanya nepi ka nyeri dada pelas sagede kumaha. Itu teh ditanyakeun soreng kalapa atah saulu tah kata punten Bu barudak sanaos ngaraji di pasantren ye bantu tingali dapur kiai bantu dapur ajengan ngaji kudu bisa gawe kudu bisa masak kudu bisa da awewe mah perlu nyerpis suami. Servis suami teh salah satu syarat kamu menimbulkan ketenangan di rumah tangga. Ngaji memang perlu tapi masak ke kudu ulah becus dan ngumpul tebeguk ngejo aya kasebutna. Sawewe awewe zaman ayeuna bisa dang dan teu bisa ngejo eta teh banyak pake pujian aya mana sanyana ayeuna. Kembali kana pokok persoalan bisi panjang teh isi pangganan. Peringatan Maulid Nabi pertama kali dalam sejarah yang paling meriah itu dilakukan pada pertengahan abad ke-4 Hijriah di bawah kekuasaan Raja Mu'izdinillah di zaman kerajaan Fatimiyah. Anjonan di istana ngunang seluruh rakyatna nu datang sanes ukur ratusan tapi ribuan jelema kumpul merayakan peringatan Maulid Nabi. Malah di Mesir disebutnya perayaan syahadatin sama dengan nama yang pertama kali perayaan peringatan Maulid Nabi yang dibawakan oleh para wali songo di Indonesia. Perayaan Maulid Nabi dulu disebutnya perayaan syahadatin. Syahadatin itu tina syahadatain, hatina membumikan syahadat, menanamkan tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu Raja Mu'izdinillah tetanggung-tanggung sampai menyediakan makanan sebanyak-banyaknya. Kamu ngajamu jalmi tamu nu baca sholawat, baca zikir, baca tasbih, baca sejarah Nabi, dibacakan Al-Quran. Anjeunna sampai mencit 3.000 ekor sapi, 3.000 ekor kambing
ditambah 3.000 ekor unta, tanggung-tanggung muludan pertama kali dulu di Mesir. Mencit sapina 3.000, mencit domba 3.000, mencit onta 3.000, dagingnya dipasak diambil nyuguhan sadaya tamu jamaah anus beres bacakan sholawat di nararaga memeriahkan, memuliakan, menyambut kelahiran baginda Rasulullah SAW. Ini dia di Baitullah Mukarramah. Mencit domba sebagai hiji 3.000 apa 3 seki apa teh hiji acan. Tapi alhamdulillah najan bapak-bapak ibu da acan dijamu ku panitia abdi mah bieu dahar jeung sate sapi. Alhamdulillah henteu ari mencit sapi mah da ka abeu getihna berarti ai dagingna mah aya. Ya Pak, batur mah batur kapungkur upami perayaan peringatan Maulid Nabi teh semalang suntuk di Mesir. Upami peringatan Maulid Nabi sanes kumpul tanggal 12 Rabiul Awal dina tanggal kelahiran Nabi. Dari mulai tanggal 1 Rabiul Awal sampai tanggal 30 Rabiul Awal 1 bulan penuh terus siang malam ngayakeun peringatan Maulid Nabi. Paling lamun jemu bosan pindah tempatna. Oh iya pindah ka kampung ieu. Jelema eta peneh pindah ribuan. Penting nangke pindah di tempat anu, enjing pindah ke kampung anu, penting enjing pindah ke tempat anu pindah deui. Malah aya orang kaya anu buruan anu lega minta supaya ngayakeun upacara peringatan Maulid Nabi di buruan rumahna dengan jamuan memotong menyembelih ribuan ekor kambing, sapi dan onta. Itu semata-mata memperlihatkan batukan. Geus hampir 2 sasi abdi batuk bae. Cacakan ieu barek ceramah di bere dahar heula. Omong di bere dahar heula batuk bakal leuwih keker. Ieu ngaran cara lumayan sabab tas dahar heula dina. Jadi artinya apa? Cinta ka Nabi itu perlu pembuktian. Cinta kepada Nabi itu perlu pengorbanan. Kalau bicara cinta itu identik dengan pengorbanan. Jangan ngomong cinta kalau tidak mau berkorban. Maka kapungkur emut itu keur bogoh ka indung budak baheula ieu baheula ayeuna mah geus anakan geus dicuan geus teu aya ngomong-ngomong sayang-sayangan ngadenge sayang kalah utah ayeuna. Atuh abdi ngalaman sih. Kapungkur abdi moral heula, pemuda baheula abdi kasep, ruksak sampai ayeuna. Ayeuna mah bae geus pantes. Sabab umur abdi ayeuna geus masuk ke 66 tahun. Sedangkan standar umat Nabi mah usiana ge umur rata-rata cuma 65 tahun. Kasep tina naon cicingna untuk permisi satu-satu. Sing ibu ge sabua mata kendeng nu geulis ulah mentang-mentang pedah ngora pedah geulis sagedeung deui jadi nini-nini. Nu anyar kawin can boga budaknya ayeuna. Salaki ge nya nyebutna ge bebek. Panggilna yayang. Paling henteu neng. Siga boga pamajikan kalanceurna. Sare muni mung pisah lengket gorang peuting leungeun teh ngopepang nu anyar kawin dari Sabang sampai Merauke tanah daek geus dari subuh cium pipi kanan cium pipi kiri cium gadok cium beuheung kecelok bibir kemot irung hakat jeung korong-korongna sakalian. Baheula cing baheula, ieu mah keceritakeun nu ngarora ieu. Di bapak ibu diajar setback balik ka tukang zaman baheula an mustahil kudu kaalaman deui. Baheula mah keur ngora laguna ge lagu cinta wae doh.
Ngahariring lagu sayang-sayang paling tidak laguna indahnya bulan bahwa tak seindah wajahmu manisnya madu tak semanis senyummu hitamnya arang tak sehitam rambutmu engkaulah sayang pelitalah bagiku baheula eta mah pantes nora geus kolot ge geus ompong ratu kitu majikan geus rayun susuna geus 18 kapan pedeun make gutang buru susu mau susu nolong we ditanam dina badena ge ibu ngalagu aya nama pilihan lagu anu mau bermakna lebih mengajak zikir ka Allah bade laguna lagu sholawat mangga bagi laguna lagu taubat mangga ngan ulah we lagu nu kitu-kituan lagu sayang-sayangan cinta-cintaan geus lain waktu geus barawutan paling ge ibu ayeuna mah umur 65 tahun kaluhur mah mun rek ngalagu nganeh uleung ngareneh jeung salaki ulah ari papisah masare teh mesin geus kolot di malaki tong sok papisah ieu mah bapana di kamar hareup indungna di kamar tukang montong rumah tangga masih harmonis bagi aida ieu ge harmonis eta ciri teh harmonis mesin teu pase age tong sok papisah sarena ngahiji mesin geus nini morong kologena sarena ngahiji tong sok papisah salaki ulah ganti nyebut baheula ajar kami nyebut nyai ayeuna ge nyai eta mun ieu bahasa sare diusapan ku bapak bila Israel datang memanggil jasad terwujud di pembaringan pantes seperti lagu sakarat seluruh tubuh diusapan akan menggigil sekujur badan kan kedinginan bila Israel malakal maut tulis sare isuk teh diundang teh nyari jadi Bapak Ibu atuh naon dibalik peringatan Maulid Nabi ya beliau ngitenya kalau kan perjalanan 3 jam lebih dari kalau bubar mau jam 12 datang kayu setengah 4 Bapak sudah Ibu dan catat paling Bapak berjalan 10 menit 15 menit paling jam setengah jam naik motor kucuk jalan kaki di dia atau 15 menit 10 menit bisa rebahan bisa istirahat hari abdi isuk ngaji tadi ngaji lohor ngaji isuk tadi ngaji wayang ieu ngaji gini wae wayang naon sarena da kiai lain robot itu atuh dibalik peringatan Maulid Nabi sebenarnya Ibu bapak kaum muslimin yang pertama peringatan Maulid Nabi hari ini untuk kita tahun ini di pesantren ini lebih hari gunung molomo permen nabung dia cetu makalai permen di permen anti batuk sebenarnya daripada batuk menjiwai syahadat, menjiwakan iman dan Islam.
menjiwai Al-Quran, mengenang perjuangan Kanjeng Nabi, yang kemudian dengan mimbar maulid hari ini kita berusaha menjaga keutuhan akidah Islamiyah, wabil khusus ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kunaon agama Islam perlu dibela? Kayak permen anjir, sebelum gigir melundung juga monyet. Nah monyet makan itu nak gigir melundung, kecil-kecil membalik monyet. Menjiwai Islam maksudnya bela agama Islam supaya hidup minimal di desa orang di dia di Bojong. Sebab daya jaminan agama Islam di desa Bojong di kecamatan Cilimus bakal kekal abadi untuk selamanya. Keterangan mana menyebutkan agama Islam bakal awet dugi ka tahun 2300 Masehi. Apa aja keterangan menyebutkan Islam di desa Bojong bakal awet dan tumbuh kuat dan subur, masyarakat hidupnya sangat Islami sampai 2300 Masehi. Daya da Bojong maletik, Cilimus alit, maka teu asup pinakul anaknya Bojong mah, teu asup karena peta dunia Bojong mah. Jadi Allah na Quran oge. Tapi jamin kemungkinan ada agama Islam di desa orang di Bojong satu di antara dua. Satu, kemungkinan Islam lebih subur dan maju, turun temurun, dan itu harapan kita semua. Jeung wajib kurang diusahakan Islam desing turun temurun, estafetkeun Islam ka anak ini. Tapi kemungkinan ini kudu dihitung, Pak. Hitung pahit. Bapak mau, ibu mau, ajengan marang kolot-kolot harus para bohim dalam nama anak incu urang beda agama untuk wilayah beda. Berubah desa Bojong 180 derajat. Nepi ka aya cerita ke tahun 2100 masih bakal ngomong kieu anak incu urang baheula di Bojong teh aya bulugan, di dieu teh aya pasantren. Baheula mah zaman tahun 2022 di Bojong teh baheula rame ku santri teh. Barudak maragi nu ngaromongna teh ke tahun 2100. Berarti paling tidak 78 tahun deui di ayeuna. Harapan memang gitu, Pak. Tapi mungkin karena faktor politik, faktor penguasa, ditambah faktor kehancuran moral dan akhlak, mustahil di sebuah negara mayoritas muslim dibabad habis, dibantai umat Islam, dipaksa, lamun teu pindah agama ditembak mati. Bisi bapak teu percanten, silakan bapak jalan. Ulah ukur maca sejarah cenah sampeurkeun tingali kaum muslimin nasibna di wilayah Timur Tengah tuh begitu Mekah tingali. Lalajoan bapak kumaha nasibna umat Islam di Palestina. Tingali nasibna umat Islam di Yordan, tingali kaum muslimin nasibna di Lebanon, di Suriah. Belum jadi hampir tiap 3 bulan sekali berontak, 3 bulan sekali pemberontakan, 3 bulan sekali pemberontakan. Komo di Gaza mah geus puluhan tahun nepi ka ayeuna lain pemberontakan, siang malam non-stop teu pernah eureun. Tentara Israel Amerika terus ngepung wilayah Gaza, padahal
Gaza terletikan sakitu-kituna Gaza dikepung siang malam ku tentara Moldi, tentara gabungan di sababaraha negara, diserang umat Islam di udara, diserang umat Islam di darat, siang malam paling sigana eureun eueuh serangan mortir teh sabot tentara Israelna hayang ngisi KBC. Atanapi mungkin sabot hayang gigi di WC. Sebab abdi ningali dengan mata abdi sendiri 24 jam hari ini di dua provinsi belah kulon di belah wetan, di paling wetan namina provinsi Ramallah, di belah kulon namina provinsi Gaza, di kali di pantai untuk pernah aya eureuna. Lamun ibu bapak kaditu ningali nasibna kaum muslimin di Palestina, paling cakep-cakepnya di Al-Aqsa we nangis bapak ibu bakal menguras air mata iba hati ningali nasib umat Islam ari muslim loba tapi kaya lagi ngan sadayana geus diatur ku aturan paranehanna. Masjid madrasah di mimiti masjid RT, masjid langgar nu teu dianggo jumaahan, masjid anu sok dianggo jumaah, komo masjid besar mah ribuan masjid, kabeh tiap masjid pasti ditongkrongan di lawang masjidna ku tentara kafir yang bersenjata lengkap. Itu resiko negara dijajah seperti itu. Umat Islam menang ke masjid lamun geus adzan, can adzan teu meunang wakana masjid ge digemuk teu meunang. Geus waktuna adzan kakarek dibuka pantokna. Gorongok muadzin adzan di masjid. Bring jamaahna datang kompak. Sakaligus datangna. Sabab rata-rata salat duhur, salat asar dibere waktu paling lambat 15 menit. Salat jeung wiridan jeung doa jeung salat sunat ba'da atau qobliyah. Kabeh tiap sholat di paling bisa KTP eta teh penduduk asli daerahna daerah muslim, masjidna menang dibangun patungan warga masyarakat. Nepi ka ayeuna tega-teganya orang-orang tentara Israel bajingan kafir penjahat minangka aman teh minangka aman umat Islam menang sholat. Nah rata-rata 10 nepi ka 15 menit dibere waktu ti adzan nepi ka rapi doa. KTP kudu diteuneun kabeh dina lawang masih dina meja. Aya nunubuan mawa senjata laras panjang laras pendek lengkap jeung anjing herder. Komo di Masjidil Aqsa mawa. Masjid tilas Kanjeng Nabi nu bertalian dengan sejarah Isra Mi'raj. Orang itu aslinya nyebutna Masjid Kubah Emas. Pedah kubahna berwarna kuning emas jeung memang kubah Masjidil Aqsa disemprot dilapisi emas 24 kali. Tapi lain aku lain kamu. Setiap tahun minimal setahun sekali Abi berkunjung ke Masjidil Aqsa. Setiap tahun saya datang ke Palestina. Setiap setahun sekali Abdi biasa jalan-jalan mapai beberapa negara sampai ke Israel, sampai ke Wuhan, sampai ke RR Cina. Abdi menjadi orang kampung, sekolah anak-anak, ukur guru ngaji, guru abatasa, tak tur Abdi mah jauh tur mah setengah dunia harus katincak Abdi. Jadi Abdi apa kumaha budaya dan perkembangan di negara-negara lain. Lamun dibandingkan jeung di urang di Indonesia di Bojong, wah jauh tanah ka langit. Di negara batur mah khususna Palestina, di Suriah termasuk di belah